Hoyana hideung leuwih urang teh teh nya sama nih teh. Udah keayaan itu nya. Maneh teh geus babaturan urang usaha itu. Mun daripada cilaka lain wawang ieu teh we wang jual heula maneh teh nya. Daripada cilaka nya euy. Wang jual we heula atuh. Di heula sakedeung. Ayo eta teh ulin. Di mana mamawa nu kitu aya motor di kamanakeun? Geus tong loba omong engke ngobrol di jero. Mani teu pararugu pisannya jelema teh. Eta motor di kamanakeun geuning kalaka mamawa motor leutik nu kitu atuh erek usaha kumaha motor leutik mah moal bisa pake ngojek. Cicing salaki karek dapang teh lain nyuguhan kopi malahan ngecebrak we. Eta teh lain motor leutik eta teh sepeda listrik. Sepeda listrik nu saha kalaka dibawa ka dieu? Sepeda listrik nu urang pan tuker tambah jeung si hideung motor urang. Tuker tambah menaon atuh teu bebeja heula geuningan. Atuh moal bisa dipake ngojek atuh terus erek usaha naon? Bisa atuh ngojek mah ku sepeda nu kitu ge. Dasar geblok. Moal bisa ngojek atuh sok hilikeun deui. Hilikeun sidik salaki teh ngarah teu cilaka mana dihilikeun ku sepeda listrik teh. Mun make motor keneh mah cilaka picilakaeun pokona mah. Picilakan naon atuh? Dicilakaeun make motor mah ye kamari tas narik si Ina budakna Kang Ero cenah ayeuna teh jalma teh keur neangan buronan nu ngaranna teh porong bari jeung ojek motor pan kuring teh ngaran Asep Porong terus tukang ojek motor tok cieun ditewak we mana motor teh dihirikeun we kana sepeda ngarah teh jadi DPO. Buronan DPO. Oh, eta mah salah berita eta teh. Mangkana geura badami heula jeung pamajikan teh ngegosip teu eueuh benerna ieu teh. Lah berita kumaha ye ceuk si Ina mah ieu teh keur viral. Jalma teh keneangan si Porong anu ojek motor. Tegas eta teh si Porong tukang ojek motor cenah. Keur viral ayeuna teh maneh teh nyaho. Oh, yeuh dengekeun eta teh. Akang teh salah tangkep. Nu jadi buronan mah eta mah si Egi Perong nu dicurigai ngabunuh si Pina jeung si Eki. Apal si Pina jeung si Eki ya? Apal atuh si Pina mah budak ngecesih lain. Tah lamun si Eki tukang cilok. Sok di SD mangkal jenengan. Geus teu nyambung eta teh lah nanaon teh. Geus ayeuna mah nu penting mah akang mah Asep Porong lain Egi Perong. Jaba eta teh geng motor lain ojek motor. Kapan akang mah ojek motor moal butuheun? Kumaha nya mana motor geus dihilikeun. Mana ge geura badami heula jeung pamajikan teh aya teu ngarti teh hayu we percaya ka batur. Cikira kumaha ayeuna teh?